Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ikhlas ridho mugia dikersakeun ku Allah nu ngajal salamna ikhlas kalayan sampurna dikersakeun ku Allah sing kawrat katana suci. Ya Robbal geus daftar atawa encan? Silakan ya. Alhamdulillah jelas teu kalebet ieu. Aya kalebet aya. Udah tadi mah teu pati ka kuping, tu ka cepilna offset tu kan. Alhamdulillah alladzi asra bi 'abdihi laila. Assalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wal murtada wa ala alihi wa ashabihi ahli as-sidqi wat tuqa wat tabi'ina wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumil jazaa. Amma ba'd. Faya ayyuhal hadirun wal hadirat ittaqullaha haqqa tuqatih faqad fazal muttaqunal muti'un. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Azim wa huwa asdaqul qailin wa biqaulihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innas salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, as-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamad-din, wa man tarakaha faqad hadamad-din. Sadaqallahu wa sadaqa rasuluh. Wa qala sahibul barzanji, thumma usriya bi ruhihi wa jasadihi yaqdatan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa wa rihabihil qudsiyah. Juruduum pengatur waktu penata acara nu parantos masihan waktos kasim kuring bungsuna anu kusimul bihormat wasilah anjeunna sim kuring tiasa calik dipoeun para wargi sadaya para sepuh sadaya dalamun ku protokol teu dibikeun waktu nepi ka jam 12 ge moal hanjat-hanjat dicing we ditu di masjid. Buku berkat anjeunna alhamdulillah sim kuring tiasa calik dipun bala wargi sadaya nyanggakeun silaturahmi ka sadayana bade ditampi. Mugia silaturahmi sim kuring dina wengi ieu sareng nu hadir sadayana janten wasilah paranjang yuswa kalayan sarehat jalan barizki kalayan barokah. Ya Robbal. Para kiai, para ajengan, para ustad, imam-imam masjid, para muadzin, para khatib nu hadirna ieu wengi nu sim kuring dihormat kalian dibanggakeun teu maksad sim kuring ngawurukan, teu maksad ngaluluhuran, teu maksad bade mapatahan, parantos nyarampak di para kiai, di para ustad sadayana senior-senior sim kuring ilmu nu pateuskeun bagpagan Isra Mi'raj ngan dina kesempatan ieu etang-etang sim kuring ngadaras etang-etang ngawartosan bulu tuur, etang-etang mapatahan ngojai kamari, etang-etang mapatahan naik ka monyet. Da parantos nyarampak di para wargi sadayana khususna di para guru, di para alim ulama. Mudah-mudahan sakali deui naon nu dirugikeun ku sim kuring anu emut disarengan ku hidayah Allah Subhanahu. Aparatur pemerintahan desa wabil khusus Bapak Kepala Desa Bangun Harja sareng sadaya ring-ringanana nu simul bihormat oge nu hadirna ieu mangsa, Bapak Kepala Dusun, Bapak RW, Bapak RT, pertahanan sipil, ibu-ibu kader nu hadirna ieu wengi sami nu simul bihormat mugia sadayana dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Rabbal. Oge ibu bapak sepuh anom, para pemuda, para pemudi nu hadirna ieu wengi nu maksad bade nyakseni oge bade ngupingkeun tolabul ilmi, ilmu Allah Subhanahu wa taala nu jadi corongna lisan sim kuring
mugi aku hadirna urang kana ieu tempat sejak ngahirup-hirup agama Allah, sejak talabul ilmi, sejak ngagungkeun junjunan urang sadaya Nabiullah Nabi Agung Nabi Muhammad. Mugia urang sadaya di aku umat Rasul nu bakal berhak kenging syafaat di poe kiamat. Ya Rabbal jamaah nu sami hadir rahimakumullah. Alhamdulillah wengi ieu kalintang wengi cuaca anu sae kacida halodo. Alhamdulillah. Da ceuk beja mah cenah di nu kamari mah hujan. Yang meureun milik sim kuring mata ke halodo. Nuhun atuh ning bahenya. Tuh panas kene susuna ieu mah euy. Nuhun Kang. Tampi lain nu ieu teu katarima ieu kita pedah nu kieu daremen hasil dicek di laboratorium cai aqua teh cai murah kurang ieu we udah hadir tulisan tuh. Alhamdulillah para sepuh sadaya ieu teh asa geus 2 kali di dieu teh jeung ayeuna meureun nya kapung urma asa teu kibalan ngana geleni ieu baru tuh masa aktif gurawes yang belum ada pageumusan rewas iya. Yo alhamdulillah nuhun mobil khusus di kanungulem kamari sumping kasim kuring pangarasa teh dieu mung kalasan sim kuring nuju angkat-angkatan teu pendak di bumi teu kantos tepang tapi aya telepon. Duh hatur nuhun pisan da atos aya informasi ti Kang Asnol kanggo di dieu teh sok guat di cirian bisi ku batur manten. Alhamdulillah. Alhamdulillah dugi ka wengi ieu teh duga tos sabaraha wengi ieu teh alhamdulillah kukurlingan kieu teh da aya manfaatna barokah kukurlingan teh insyaallah ladang kukurlingan kieu bakal ngalobakeun dulur duit sok goreng sangka ka ajengan teh bakal loba dulur duit mah ongkoh eta mah lah kuring mah tara mikiran nu kitu tara capek-capek di pikiran sok aya ieu. Alhamdulillah mohon Usami hadir rahimakumullah dina wengi ieu tos aya judul dipangker nyaeta memperingati Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam DKM Al Hikmah RT 05 RW 06 Desa Bangun Harja Kecamatan Cisaga Kabupaten Ciamis. Alhamdulillah. Yuh, bunga petinggi tiasa silaturahmi muga we sing panjang umur sadaya amin ya rabbal alamin. Peringatan Isra Mi'raj dina wengi ieu para sepuh sadaya teu aya anu tiasa kurang diambil hikmahna parantos nguping sadaya oge setiap bulan Rajab pasti pangaosana Isra Mi'raj. Laras kitu. Da bulan Mulud mah lain deui eta mah peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Bulan Muharram eta ge peringatan tahun baru Islam. Bulan Syawal eta oge halal bihalal. Awalan. Itu sawalan kita ge dieu malah keur tindak beda cai beda tampian beda ngaran meureun. Dikuring halal bihalal di dieu sawalan keur biasa hirup lah. Mohon. Para sepuh sadaya peringatan Isra sareng Mi'raj ureyana parantos diguar ku para kiai, ku para ustad, ku para ulama anu mana urang mah mungkin tos sabaraha kali dina sasih Rajab nu ayeuna oge ngupingkeun ureyan peringatan Isra sareng Mi'raj. Atuh aya anu sami meureun mata kitu ge sarua. Aya nu teu sami meureun mata kitu ge beda gitu laras gitu. Keun nu saruana hitung-hitung akur laras gitu. Nu bedana beda henteu sarua gitu. Kayak gitu para sepuh sadaya. Geus arapal sararea ngadi mah hitung-hitung ngecek be bisi poho naon harti Isra teh. Naon harti Isra? Lempang, peuting lempang teh. Lempang naon cenah? Oh, lain kade lain lempang peuting kakalayangan yang anu amis-amis sarupaning bubuahan. Lain nu eta. Lempang peuting namina Isra. Non arti Mi'raj naik laras gitu. Arti Mi'raj teh naon cenah? Naik takuling ya ti imah teh kana teh Isra lempang. Naik kana panggung ka dieu.
engke dieuceuk ge sarua engke teh leumpang ka imah Isra ngaranna tangge teh kari naik di imah teh gitu. Itu bapak nalih geura naik eta teh mi'raj ge meureun teh gitu. Geus ah ane pan malam Jumat teh lain. Ulah dilatih ngaji teh lain. Ada malam Jumaah gitu. Terus wian non hati Isra teh cenah leum. Non hati mi'raj. Naik geus atuh napal-napal nu eta ulah poho deui ke bisa aya door prize di pangkar sing bisa ngajawab laras gitu bisi pan ke kungu nyadiakeun door prize jeung lurah kita Isra Mi'raj teh para sepuh sadaya perjalanan Rasul ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa mi'rajna naikna Rasul ti Masjidil Aqsa ka langit ka papai sadayana dugi ka Sidratil Muntaha bertemu sareng Allah Subhanahu wa taala didinya Rasul dipasihan tugas kedah ngalaksanakeun salat anu 5 waqt Kanjeng Nabi ditimbalan ku Gusti nu sifat Rahman anjeunna kedah netepan salat muji ka pangeran salat muji ka pangeran salatullah ala toha salatullah salamullah habibillah kabeh jalma anu iman sami pada kewajiban salat nu 5 giliran henteu menang ditinggalkeun henteu menang ditinggalkeun salatullah bisa pajar organ lain eta mah kuring Bilal Yasin ari salat minangkana dina agama tihangna jalma nu luput salatna nyata rubuh salatullah ala toha salatullah ala yasin Allahumma salli wa sallim wa barik wa ala ali. Perjalanan Isra sareng Mi'rajna junjunan urang sadaya Nabiullah Nabi Agung Nabi Muhammad ternyata ngabuahkeun hiji mahkota anu mulia ngahasilkeun inten mutiara anu sangat berharga nyaeta salat anu 5 waqt nu mana salat 5 waktu eta dijamin ketika urang tanggung jawab kana midamelna bakal hirup papanggih jeung kamajuan hirup bakal papanggih jeung peningkat Wiyandi hoyong hirup aya kamajuan hoyong hirup naik derajat hoyong ulah ninggalkeun salat ulah ninggalkeun sing tanggung jawab kana midamel nu atos leukeun nu atos tanggal waler sing langkung tanggal waler karena perintah Allah nu namina anu masih keneh loba dik luli-luli ke deui ke dimulai peringatan Isra Mi'raj nu ayeuna sangkan hirup aya kamajuan Isra ngaranna lempang ngaranna hirup aya peningkatan Mi'raj ngaranna hirup sing tanggung jawab kana tukang daki tukang tani sing tanggung jawab kana salat ku tanina insya tukang dagang sing tanggung jawab karena salat ku dagangna insya pegawai negeri sing tanggung jawab karena salat ku jadi pegawai negeri na insya ulah kaasupkeun kana paribasa tukang tani kantun daki
tukang dagang kantun, tukang buruh kantun, teu cumpon pangabutuh, cumpon. Naudzubillahimin. Ketika jembatan nu dibikeun ku Allah ka urang sadaya, jembatan hirup urang jadi patani, jembatan hirup urang jadi pedagang, jembatan hirup urang jadi pegawai perkantoran, jembatan hirup urang aya dina posisi ustad kiai ajengan, maka sing tanggung jawab karena perintah Allah nu disebat salat, insyaallah hirup bakal aya kamajuan, hirup bakal aya peningkat. Insya eta Isra Mi'raj. Jamaah musami hadir rahimakumullah. Ketika aya jalmi anu teu peduli kana perintah Allah, punten-punten insyaallah moal aya di dieu moal aya moal ai. Upami aya jalmi nu teu peduli kana perintah Allah, diluli-luli ke deui ke kakaradur ieu kakara adan. Subhanallah jamaah sadaya, ulah boga rasa eta diri teu sombong. Lamun jalmi teu peduli kana perintah Allah, berarti tos mulai dina hatena aya sifat sombong ka Gusti. Boga rasa tanaga nu urang, boga rasa jag-jag teh nu urang, boga rasa sehat teh nu urang, teu daek ibadah eta teh som adik takab cik pada naros ari tanaga paparinti saha, sehat paparinti saha, milik rezeki paparinti saha, tiasa ningali paparinti saha, tiasa nguping paparinti saha, tiasa micen jeung kahampangan eta ge paparinti Gusti. Allahu Akbar. Sadar dina batin ketika rumasa urang sadaya dikieukeun teh ku Allah, maka bakal sadar nuturkeun jeung narima kana perintah ti Gusti. Mun teu narima kana perintah Allah, berarti dina diri aya sifat som. Naudzubillahimin. Ya Allah ya Rabbana, mangkaning jalma hirup sombong geus dinas dina hadis Rasul, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dzarratin minal kibri. Moal asup surga jalma nu dina hatena aya segelintir sifat sombong dina dirina, dikecam ku Allah eta jalmi najan tukang ibadah, najan tukang taat, tapi aya sombong dina dirina, diancam ku aya hadis nu eta jalmi moal daekeun asup kasur. Naudzubillahimin. Ya Bu, ya sombong mah lain dinu tara ibadah wae, dinu sok ibadah ge sombong masuk aya. Leres gitu. Asa orang pangdaek, asa orang panggetol, asa orang pangbisana, batur mah eueuh kabi. Gusti para suku sadaya nya lain di kalangan utara ibadah bae, dinu sok ibadah ge sombong mah aya dina hate. Peringatan Isra Mi'raj ieu wayahna sifat sombong nu eta nungtut dipiceun. Contoh ieu ceuk pamajikan teh ka salakina cenah nyi Kang, ceuk pamajikan Kang ka mana ayeuna sawah, naon deui acul balik ti sawah salakina teh eta dikokolo ledok dawa jeung uyahkeun meureun, bawa ka imah dipapake keneh jung ka WC, ceuk salakina teukeun hayang nyaho aing mah diseuseuf moal kolor aing godok gitu, digantungkeun dina paku di WC. Eta ceuk pamajikanna sarua sombongna tah aing mah keur diantep ku aing diseuseuf moal ku makena teu ideng ceuk aing salaki teh gitu. Cik atuh hayang teh kuyahkeun ngagawekeun misan ka aing ka pamajikanna. Dua nana aya sifat hayang nyaho karep teuing sombong lain gitu. Subhanallah ku salakina diantepkeun hayang nyaho aing teh ari aing mah salaki aing mah
aing mah pemimpin rumah tangga diantepkeun ek diseusuh moal ceuk pamajikana aing ge lumah aing boga harga diri karep teuingkeun diantep ku dua antep kolor nangtung bae dina paku ngagantung dina paku bari geus sedok pinuh ku taneuh meureun dilateuing eta paku kolor ngagantung paku karatan gubra ragrak dan nangtung atuh suganya lumpuruk juga teh embe henteu juga teh munding nangtung bakat ku heuras. Jadi punten-punten di kalangan ruang lingkup rumah tangga ge kadang salaki jeung pamajikan aya muncul sifat embung kaeleh asa urang pang bisa asa urang pang kuasa eta sombong sanes anu eta nu jadi sabab Allah bendu ka urang sadaya laras kitu mun di masjid asa urang pang bisana mun di masjid asa urang pang daekana sombong sanes nu kitu para sepuh sadaya da aya nu kieu aing mah ajengan aing mah nya aing kudu bersih di masjid aya teh hayam nyengca dina teras masjid eta ajengan teh pang nyaho pangheulana nyaho eta teh hayam da kalah neangan kapur di buleudan awas tai hayam lain piceun ajengan tai hayam teh lain di buleudan piceun ngan pepejeut teh hayam tong di kumah saumurna ge teh hayam mal bersih kumbah mah terasna nah bisi kumbah teh hayam moal hade cik eta ajengan nu kitu sombong teu aing mah asa jalma gede nepi ka ngumbah teh hayam ge ngumbah terasna teh hayam ge embung padahal meureun kacida saena jalma nu pangheulana ningali najis di masjid pangheulana fardu ain ka eta miceun laras kitu atuh komo lamun ngahajakeun kalah nganajisan naon mas pan loba rungit di masjid teu eta pakukut teh ngabobuka naon rungit bari geus pinuku getih diaberkeun ngana tembokna rungit teh cicing atuh kitu aya zaman kitu aya atuh ulang ngahaja nganajisan masjidku getih leungit yeuh amih teu tanggal gampang reungit mah hayang tereh leungit mah ku batu batre tadi mana pakai apa babet geura kana kaca putus Allahu Akbar tah sifat sombong teh aya di sararea ge eta teh nu mantap ku uwa mah diwartosan ku waroma irama sombong teh ulah eta teh geura urang pependek ku hiji lagu dina judulna teh setetes air hina sok kang sugan we hadiatkeun cenah teh hadiah ini kan ka batulah mentang-mentang ponya memandang orang tidak dengan sebelah mata. Jangan mentang-mentang kuasa menyuruh orang tolak pinggang setinggi dada. Itu kesombongan, itu keangkuhan. Pakaianmu tapi pakaian Tuhan yang berhak disembah oleh segenap alam. Silakan punya dan kuasa, tapi janganlah aku sombong pada sesama.
panjang tanpa selai benang. Kemudian berkat rahmatnya Tuhan, engkau bisa jadi orang. Tak malukah, tak sadarkah, kau kira dirimu siapa? Tidakkah kau perhatikan dari apakah dirimu dijadikan? Dari tetes air hina kau diciptakan, lalu kau disempurnakan. Itu kesombongan, itu keangkuhan. Tak pantas kau sandang sebagai seorang insan yang tiada daya tanpa kehendak Tuhan. Silakan punya dan kuasa, tapi janganlah aku sombong pada sesama. La ilaha. Aya nu ngibing di hareup, aya nu ngigel eueuh kahay. Allah panggil cabok poe ngibing di hareup mah. Jamaah nu sami hati rahimakumullah, eta kira-kira hari ding teh ngajak salah ngajak soleh. Ulah som diri teh semakin bertambah usia, semakin bertambah ilmu, semakin bertambah pangaweruh, maka diri orang kudu semakin numbuhkeun sifat tawadu. Naon cenah? Tawadu teh rendah di handap as henteu som. Kiai kudu tawadu ku ilmu na leres gitu. Da komo apal ari kiai mah. Ulama kudu tawadu ku ilmu na da komo apal. Para pejabat sing tawadu ku jadi pejabatna, para konglomerat orang-orang kaya sing jadi tawadu ku kakayaanana, insya ulah jadi jalmi nu merasakan lebih onjoy tibatan batur leres gitu. Da buat teuing nu kurang dihina, nu kurang disapilakeun, nu kurang disapilakeun eta jelma leuwih mulia daripada urang leres gitu. Allahu Akbar. Emut karena carita para suku sadaya. Tah saha eta? Itu wasablon tadi ya bedakeun hol sia tuh ka mana deui? Cai heula tah ngisi. Emut cerita para suku sadaya punten-punten. Hiji waktos sim kuring sareng pun alo. Budak lanceuk ari alo teh ditelejog coplok indung sukuna, dibawa cek lanceuk ke cenamang anter ke cenah budak ka puskesmas ek nyabut kuku naon di kuku indung sukuna coplok, dibawa ka puskesmas tuluy disuntik baal gua wah ye cenah tukang geus gede era itu ngada mah samet sakitu mah Ajroil mah malaikat Mungkar Nakir mah komo murung hoak itu tah ari tos kitu teh para sepuh sadaya teras dicabut ngagorobok makatku nyeri, aduh mamang nyeri sing sabar era geus gede kitu nyapirakeun kana nyeri batur eta geus carita rapi dibungkus diperban balik we ka bumina kalanceuk kitu lah teh urang maek mulang da murung ngajar budak jam 11 hari teh di beurang lohor itu eta dikeresakeun di lebah pom bensin Cisontrol tah dirancah majukeun ka belokan Cisontrol rek paadu jeung motor deui kuring teh kulangan rek paadu ditahan tun ti gusuk inung suku soplok kawas nu eta kawas nu anu
Gusti eta nyirina inu suku coplok mun hade mangagoak alabatan tadi Eta sorangan istighfar astagfirullahaladzim mata kula nyapirakeun kana nyeri saha batur si horeng teh karasa ku sorangan mah heueuh kieu nyerina teh meureun tadi teh rada sombong saeutik pedah urang mah teh nyeri gitu tah gitu jadi nyapirakeun ka batur ari hek teh ka alaman ku sorangan subhanallah ngaran coplok kuku baru ku subhanallah nyerina. Iya gambaran lamun cek lu tas di Mekah cenah aya beja di ditu teh aya hukum karma peda aya kaceritakeun urang beh ditu di lemburna teh kosi micen ucing ka erpah nya bari mainna meureun eka sawah da ucing lu pating di imah hujit meureun di karungan bawa ka erpah ditunda di leuweung diburusutkeun tina karung palu ceuk bungak piuk ieu cenah ieu aing di mana ieu apa jalan balik bingung imah eueuh hulang-hulang ta ucing hulang-hulang gitu dikersakeun eta zaman utas micin ucing tahun berikutnya ka Mekah tuh nah eta baru manehna aya nu nyali rukun aya jalma dua di baju hidung jarangkung gede ngarewak dibawa kana mobil diturunkan di leuweung ari geus nepi teh ai geus diturunkan di leuweung teh mobil mah seak lempang indit deui pungak pinguk luak liuk ieu aing di mana ieu aing di mana ka mana leumpang ieu ka ditu jauh ka dieu jauh ka lembur siluang siliwung jauh ka mana-mana candukul di sisi jalan bari istighfar ngingetan kasalahan astagfirullahaladzim Gusti hampura dosa abdi bisi abdi boga dosa ari breh teh ku Allah dibukakeun mata batina aing kosi miceun ucing di erpah di leuweung buah eta nu jadi sabab kapanggih kukula dosa nu eta jadi sabab kuring aya nu micen teu kula karuh direwak di si jalan anu dibawa ka leuweung ditunda mobil nama indit teh nah eta geus istighfar inget kana dosa gurudug aya mobil datang kade nyampeurkeun kitu tah mun ceuk urang mah irkab naik cara kuring teh nepi ka maktab ke tempat nginep eta kuring mikir lah tong jauh ting nepi ka Mekah boga pikiran ngahina batur mah nyapirakeun batur nyapelekeun batur mah ulang ngadoganeun ka Mekah ku kuring mah di Indonesia ge geus karasa nyapirakeun Allah nyeri indung suku coplok kukuna ternyata karasa ku kuring subhanallah baru kripu hayu coplok indung suku teh jahit teh teh hayang coplok Jemaah sami hadir rahimakumullah. Poin kahiji tos kadugikeun tadi bahwa hasil peringatan Isra sareng Mi'raj urang sadaya sing tanggung jawab kana migawe insya jalmi nu ninggalkeun kewajiban ti Allah atawa nyapirakeun kana kewajiban ti Allah pertanda eta jalmi nuju kasifatan ku sifat jalmi nu sombong diinnas ku hadis Rasul maka eta jalmi moal dilebetkeun ka sawarga lamun dina hatena aya sifat sombong naudzubillahi min. Nu kadua hasil peringatan Isra Mi'raj nu kadua tingkatkeun amal soleh naon cenah tingkatkeun amal soleh aya 2 rupi sabaraha cenah hiji amal soleh anu wajib 2 amal soleh anu sun balik deui hiji amal soleh anu wajib 2 amal soleh anu sun jalmi nu sadar bahwa peringatan Isra sareng Mi'raj bakal ngamajukeun hirup urang bakal naikkeun derajat urang maka bakal tras-trasan dipitembeyan ku cara midamel amal boh amal soleh anu baik deh boh amal soleh anu wajib atawa amal soleh anu sun contoh amal soleh nu wajib lamun dina harta bandanya eta ngaluarkeun zakat contoh amal soleh anu sunat lamun harta bandanya eta sodak duanana boh nu wajib atawa anu sunat ulah disapira bahkan pun jemaah sadaya ketika orang salaku umat Rasul nyapirakeun kana padamelan sunat
maka lambat laun eta jalmi bakal nyapirakeun kanu wajib. Contoh ari zakat wajib teu? Da geus aya ukuranana, lamun zakat mah kudu geus nepi kana nisab. Laras kitu. Kudu geus nepi kana lamun can nisab mah heg mereka batur barang bere kajamin teu gaduh nulung kanu ripuh nalang kanu sangsara mena kanu kekere namina teh sodaqoh. Laras kitu. Jamaah nu sami hadir rahimakumullah, lamun ibu jeung bapak nyapirakeun kana sodaqoh sanajan leutik, maka satu saat hate urang bakal nyapirakeun kanu wajib. Lah kada ge sodaqoh nyapirakeun kanu leutik tapi teu apal urang moal teuing karidoan Allah cicingna dina amal soleh anu leutik nu sapira nu teu sapira. Imam Al-Ghazali dikala anjeunna ngantunkeun alam dunia kaimpen ku jalmi nu soleh patepang jeung Imam Al-Ghazali ditarosna impenan ku jalmi nu soleh. Imam Al-Ghazali ma fa'alallahu bika, pada melan naon Allah ka anjeun, naon pada melan Allah ka anjeun, naon nu jadi sabab anjeun bagja dibagjakeun ku Allah, nah ku salat anjeun. Imam Al-Ghazali ngawaler, lain ku salat kami, ku puasa lain, ku zakat lain, ku naon atuh Allah ngamulyakeun anjeun sabada maot. Imam Al-Ghazali ngajawab, ku pedah kami kosingan tep laleur entep kana mangsi kami, ku kami teu digebah da karunya eta laleur keur ngisep bauna mangsi. Baheula mah santri lamun rek ngalogat nya ngan mangsi balok heg dikeuman tapasok buconge eta teh. Wadahan kana cangkang tarason gitu, heg dibusaan, jadi cocol ku pena ek nulis teh. Pageuh ta tulisanna teh pena baheula. Nah, eta di zaman harita Imam Al-Ghazali nuju nyerat ternyata aya laleur entep kana mangsina teu digebah kalah nyocol teh minta izin kanu pipireunana bakat karunya kana naon laleur ternyata kanyaah eta barang teu sapira tapi Allah mukakeun panto kabungah ke Imam Al-Ghazali nu jadi sababna lain ku salatna nu mukakeun teh lain ku puasana lain ku zakatna tapi ku ngantep laleur diantep ngisep mangsina. Jadi jamaah sadaya najan pagawean leutik mun hade ulah disapira. Sabalikna pagawean leutik goreng tong disapirakeun. Ah kadar ge cengek, kadar ge uyah, kadar ge pecin, kadar ge aya nu batur mah ngeureum saha. Ulah disapira dan usaha barang leutik tapi eta teh dicaram, dilarang, diharamkeun ulah disapira. Kawas barang alus, barang leutik tapi hade sarua ulah disapirakeun. Bisi punten ye karidoan Allah cicingna dina perkara nu leutik. Cik pada naros ari nu napel dina ban motor nu jadi sabab kembung nu ngajagaan kaluar angin naon ngaranna? Ai pentil gede leutik. Leutik pentil mah leutik tapi najan leutik ulah disapira eta pentil kudu pag nu magehan rumah tangga ka urang kira-kira naon eta pentil sarua eta nu leutik eta til eta geus sarutungtungna teh eta til ulah disapira dan eta disapirakeun mah bakal amburadul rumah tanggana leres gitu. Jadi barang leutik ku ece ulah disapira najan leut mumule hasil peringatan Isra Mi'raj ditingkatkeun amal boh amal soleh anu wajib atawa amal soleh anu sun. Amal soleh nu wajib contoh salat anu 5 wakt, amal soleh nu sunat qobliyah sareng ba'di insya Allah. Tos kabahas nu wajib nama tadi bahkan urang hadirikeun heula ku hiji lagu. Ieu salat kewajiban urang sadaya ti mimiti urang gubrak kalam dunya nepi ka ideng teh kakaran nepi kewajiban salat sanajan umur 7 tahun teh can boga pahala tapi geuning kolot geus wajib nita salat kanu jadi anak sabab
lamun budak 3 leutik teh biasakeun salat geus gedena ge sok mumul kana naon atuh ti umur 7 tahun Rasul geus miwarang budak urang teh dititaso erek sunatna sokomo nu wajib nungtut diajakan kudu jadi indung jeung salat nu wajib eta teh kalebetkeun amal sokomo lamun ditambihan ku amal soleh anu sunat nu wajibna iringi ku salat rawatib nu disebat qobliyah sareng qobla duhur opat ba'da duhur qobla asar qobla maghrib 2 ba'da maghrib qobla isya ba'da isya qobla subuh sabaraha jumlahna teu dihitung tak? Teu dihitung Wak? Aki mana yang ngitung ya? Pantari geus badami, Aki udah ngajawab. Gitu. Pantari geus badami. Mun Aki ngajawab nyanyahoanan. Lain teu ideng ieu ya. Ah, teu nyahongko gitu. Ieu teh naon? Ongko ieu cenah ku batur. Kan hampura. Lah ulah sok leungit tu gedena. Sieu mah. Apunten Kang Jengan. Da ulah mah demi Allah. Teu bisa itu ada ke masjid teh baheula putusna teh keur zaman ubruk nih. Baheula mah Aki pan lahir tahun 57. Masjid teh lain masjid ubruk tarupuhnya. Begitu sujud rek cengkat tacapit irung. Jadi tara ka masjid ieu gitu. Ngan parat nepi ka ayeuna tara. Jadi ngadungakeun kana barang mere teh apal ieu. Punten ya hoyong pangdoakeun heula gitu kan. Mudah-mudahan. Allah mudah-mudahan infak sareng sedekah para wargi sadaya dina peringatan Isra Mi'raj anu ieu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Moga-moga pahala dan singka penak jaga di poe kiamah. Amin ya rabbal. Deuri ngabibinga ka pangasawa sablon mudah-mudahan ieu infak sedekahna diganjar ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Muga jangan wasilah nambih-nambih barokah silaturahmina, nambih-nambih paranjang yuswa kalian sarehat, jeung rezeki kalian barokah. Daku wage demi Allah rek tuluy dipikeun kaya tin piatu dawat teh pangurus yatin piatu ayeuna teh leletikan wah saha ieu kamentaran yatin piatu na teh pan ua gitu kita mah dibikin kasorangan benernya Pak kudu kenca ieu bah beu gitu maka terus ngangnya lah pemikiran huntu hideungnya teh gimana hideungna Wak huntu hideung gimana ta Aki teh berarti ngadahar sangkul ieu kubuy sampo gara-gara mas santren. Oh gitu. Kan mas santren teh uniko usaha nipu kolot. Ami teh kaciri jadi jauh mas santren di Gontor. Di Gontor. 7 tahun arep Castro ge 13. Nih. Kan di ditu na khusus bagian ngaliwat. Jadi teh hasil mas santren teh huntu hideung ge balas ngadaharan ke karak liwat. Fatihah paigomna undak usukna ngaosna teu apal wae bleng gitu bleng da bagian ngaliwat di ditu bari teh ge maksakeun adan pada menjadi salah hayalah Allahu akbar gitu aya dibalikan deui ya mah keun ngapalkeun aduh punten Kaki Ibu ikhlas berjuang untuk lingkungan baheula mah ibing bari usaha lumayan kerja nyalung main nama geus ganti profesi alhamdulillah ka punaki Aki Ibu nya ikhlas berjuang ya untuk lingkungan dina sarana agama katingali kuatas ti tos manggung gobrok mumean langit tuluy diterapkeun kausum dibuat sana penting lamun teu pigawe penting mah silakan ingkang manten berjamaah cenah nu pada berjamaah mantap katingali kitu teh penaki muga-muga sing dipanjangkeun umur bari barokah amin sing disehatkeun kitu ka penaki oge ka ruang lingkup lingkungan ieu muga-muga sing urang nya hartarima sing seueur anu mikanyaan atau ngaran budak beda sautak saeutik mah ada urang ngobrol bae komunikasi gitu bisa ya kekurangan kurang naon tinggal Kaki bebeja gitu oke ku akil kumaha
dibejakeun wungkul. Nah gitu kan. Oh gitu. Ampun. Jadi kurang sotak setimang kan bebeja kaki modelnya. Bebeja kaki. Oke, kok aki di beda saran gitu. Dinep. Oh gitu. Atau kan dia aki sih ngabejakeun. RT lain, lurah lain. Daing mah dina seni ti tahun 60 genep. Teu hayang jadi haji, teu hayang jadi non hayang jadi huntu ya. Ami enak nyapek lah. Gitu. Ami teu main. Tapi aya beki kolot beki ompong. Beki kolot teh kalah beki ompong murag huntuna eta nikmat lain ceuk wae eta. Beki kolot beki ompong. Lain. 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 Nikmat wae eta teh. Nih. Kapan daripada beki kolot beki loba huntunya. Jadi na gugusin nyali beki loba huntu di mana ngajadog letah. Jadi beki kolot beki ompong teh nikmat daripada beki kolot beki loba huntu. Ih tapi heuneun. Iya, aing luang mah cenah naon wae Asep. Ulah kala jeung sirikeun si aing pada eleh. Dia makan eleh teh. Ini siga keprok jeung suku-suku. Nu eleh nu meunang ge hargaan ku sia. Anjing. Eta ya tungtungan dia tuh. Iya mah anjing aya picontoeun apaan. Kumaha? Kamari ge uapan papanginya Pak Haji di rumah da mangan Pak Haji. Yen saung potongan naon, saung potongan tagog anjing cenah gitu. Berarti anjing teh haram sotna kalakuan jeung bangusna nagogna mah henteu. Mana dipiconto ge. Tuh nya. Ieu mah anjing nu halal, Sep ampura. Teu dihampura ka ajeun aing. Padu betaheun nyawa. Tak kitu. Sok diajakan budak sia ka masjid. Sok dititah. Ulah dosa. Ulah kita ke masjid budak mah perlu diajakan. Oh, gitu. Ayo dititah mah jeung ke masjid budak indit bapana burung mah nyata sinetron nih mah kuduna mah ayo wa matara ceng ke masjid jeung Bapak Yu bageus engkek sararea juga we aya cokotin sendal gitu. Jangan burung. Aki mah disebutnya mah burung mah mau narima komo burung anyar da aki mah lila burungna. Nah gitu. Den, aki mau deui kangajengan dina seni mah pantaran sangkatan geus araruweuh. Nganu deui anu pang hampang-hampangna eueuh bayareun diwati aki. Sabab contona batur mah loba punya injuman model wae nang injem duit ka kangajengan 5.000 teu dibayar demi Allah nepi ka akhirat jadi hutang. Tapi lamun ayeuna uang menta duit ka kangajengan 100.000 nominalna gede mau jadi pikiran da eta mah menta mata kaki mah dah teu make dunya injeuman kieu bae salawasna ge ripuh di mangengan boga manuk we unggul ngan tadi mah rada peuting soten ka dieu da manuk rada ocon lepas tina kurungna ayat ditewak gelebur kalah hibel kana kulkas teu boga nanaon aki mah boga manuk we unggul gitu teu agul wa mah dina seni teu boga nanaon boga manuk unggul ngan rek ditewak teh tina kulkas gelebur hibel deui kana motor anu nanganyuk teu boga nanaon wa mah nah eta tina motor rek ditewak gelebur hibel deui kaluar kalah eutrep dina parabola itu bukan naon boga manuk unggul. Eta tina parabola rek dicokot, rek ditewak kalah eutrep deui kana mesin cuci gerak. Itu bukan naon mah boga manuk we unggul. Tara bebeja boga kulkas cara. Memang Ya. kade wae ya. Minggu manuk mah gede bahayana itu teh wa. Bener. Nya, kapan diparab kukur teu diparab dosa. Ulah gitu. Mata kamari mah. Ya. Wah, anak harti kok ieu. Kumaha? Kamari mah meuli pur. Oh, Ngan kamari mah aya nu nanyakeun cenah ki geus diparaban manuk teu kada teu beukieun paraban kan. pan diparaban. Menyanta manuk beukin pan. Abu aing da jalma teh iteng. Kan alhamdulillah kamari mah aki teh meunang peringkat habluminanas kangajengan. Kumaha? Mantak ayeuna ka dieu rada peuting teh pantas habluminano. Habluminanas. Minanosnya.
minanas jam 5 di Majalengka jam genep masih kena di situ nulungan sapi edan keasupan gaang celina rek ditembak dan ngamuk beca gerep 10 karumpak mau diadu ditubrukan atau sapi edan ya celina keasupan gaang ayo teh ngadeketan kadinya jama tingjarerit keun beda sama syariat gitunya buat tengong we adan tuh jam 12 kurang teh Allahu Akbar pipir pipir sapi naik tari gaang teh nongho tina celi sapi teh meureunnan disangka nempo waktu itu sarupna teh naon cenah aya nu adan gitu kusabab muntangna teu pageuh ti poleset jadi alhamdulillah gaang salamet sapi waras jadi mata kadir ada puting hampura mata bisi aya nu kasarumahan itu ya adan baik bisa aya gaangan bisi aya gaang cepuguh itu masalah gaang ieu mah luar tina skenario ya eta mah luar tina skenario di depan ari ngomong ulah ngabejakeun nu poho wa ngabejakeun nu inget nya tan inget gaang we da eta inget ta moal nya ngan kade itu ka urang dia bisi bakat hayang ku kataji adan ulah di anu variasikeun anu teu saimbang jeung umum maksudna ulah model aki ngadenge ayalah sholat ayalah kalah gitu paneta teu saimbang jeung umum gitu bisi bakat hayang kataji adan dikitukeun ulah ngaruksak tina masalah kalimat gitu Kang Ajengannya mangga teraskeun aya ulah pisan adana speaker ulah eta ulah cila ulah itu pleset ada mah di masjid we aja gitu ulah tinggal speaker kudu naik heula kan kalau betul ulah ku budak ku panakol ulah ku budak kudu budak aduh isti ya bisa jadi amal soleh nu wajib contoh salat contoh zakat tambihan amal soleh anu sun nya eta salat rawat qobliyah sareng ba'di insya lamun qobliyah duhur nyokot nu muakadna 2 rakaat terus ba'diyah duhur nu muakadna 2 rakaat terus qobla asar 2 rakaat qobla maghrib 2 rakaat ba'da maghrib 2 rakaat ba'da isya 2 rakaat qobla isya 2 rakaat ba'da isya 2 rakaat qobla subuh 2 rakaat insyaallah eta jalmi bakal boga nilai lebih tibatan jalmi anu ngalaksanakeun fardu nawung cik pada naros aya kanjeng Rasul lohorna sabaraha rakaat 5 liur 4 sarua asarna 4 maghrib isya subuh tapi Rasul tos gaduh jaminan surga Firdaus naon nu naikeun derajat Rasul nyaeta pasunat mun akan jeung ece hayang naik derajat tisaja binu fardu tambihan ku pasu insya anu wajib ibarat sangu bakal karasa nikmat dahar lamun aya deungeun kasunat teh hitung-hitung deungeunna laras itu nyai keur rusuh-rusuh ting mah eueuh deungeunna ke jona unggul ge kelar pan laras gitu nu penting mah lapar bari bari hayang maksakeun eueuh deungeunna ge wah mah kamari aya uyah hungkul teh tetulus ulah aya uyah hungkul mah da payit sanguna mah mohon ulah wa pokoknya dahar aya uyah hungkul bung pacet mangsetnya makalan aya uyah hungkul mah mun arek sangu jeung uyah sok wa dahar sangu jeung uyah kadang-kadang itu harusnya kemarin nganjang makan itu kita dahar jeung lauk lah entah moal teu kuat teuleumna ada awal tapi kudu teuleum heula nya kita dahar jeung lauk bisa teuleumna eungap leuweung lamun kawasi cetok kumaha kuatan teuleumna dan yang hayam bu jeung teu kajangan nyorok cok hayam nyorok cok mah anu penting nama orang dia ayeuna hasil tina rajaban teh ulah niru kopeah we mah itu kopeah niru kopeah rek dipake diteuneun di hade-hade rek dipake di bersihan di mana geus dipake rek dibawa leumpang berhujan manehna sorangan boro-boro ngiuhan hulu
manehna sorangan gura giru nyumpet karena kelek neangan tempat tuyuh. Jadi ulah ngalobakeun kepentingan pribadi daripada kepentingan umum. Oh gitu. Tak gitu, contohnya Aki Bul ikhlas berjuang untuk Lingkungan. Tak gitu. Can kabagina naon ka Aki Bul. Lating nalangsa jeung di dieu. Insyaallah dirijian ku Allah sapapaosna. Amin. Mangga teraskeun. Teraskeun. Tidak salah gak? Terus doi gitu. 2. Tilu jamaah sadaya hasil peringatan Islami Rosnu Ayeuna bisa jadi memperkuat kewajiban sholat tambihan ku amal soleh. Nu terakhir ibu jeung bapak sadaya sing sadar ieu urang bakal aya hirup tungtung nu disebat maut. Barade maut sadayana. Mangga. Ya bisa pajarnya arang. Sing sadar urang mah asal tinatan ayeuna aya luhureun engke gerek balik ka imah ulah ka kanatan heula pan boga imah mah nyungkur ka wasdaang balik mah ke maka mana ka imah Wagar nyebut kanatan untung tuh pemilu. Ya kade woloh kok balik kana taneuh si kos gaang. Nah can kayu we heula teh mun geus maot kakana dianterkeun ka mana? Jalma geus maot mah leuwih hina daripada pangpung aya di kebon. Sabab pangpung di kebon rag-rag dibawa ka mana? Ternyata urang mah di imah pae dibawa ka mana? Ah kitu. Entak sadar jalma sadar lagi bakal maot terus gitu. Tapi maut mah rahasia Gusti. Teu kudu reuwas, teu kudu sieun ku maut, tapi nu kudu jadi pertanyaan, urang geus nepi ka mana persiapan bekal bawaeun. Dan ternyata maut mah teu mawana naon dari situ. Aya nu maut mah mawa hartabana aya. Sawah lega teu dibawa, kebon lega motor loba Jual bawah. Mama takut jeung batu lah tuh. Oh, tadi bawa, balik deui, Wak. Jadi bawah. Tadi sawah lega kebon lega Jadi bawah. motor loba Jadi nu dibawa tarang lega nu dibawa tarang tarang uang nih bawa motor tarang lega Teu ada ditinggalkeun deh. tadi bapak teu hade wasarieuna ditinggalkeun mah heeh Nanti ditunda. tarang uang lega eta ka mana buukna eta Di dalam bentuknya mau menang duit. sugan cek kuat teh murah ngumpul di handap henteu ketika hujan bermurah ngumpul di nu handap meureun Aduh, bejet nggak urang urus tarang. Eta para suku sadaya sing emot urang teh bakal mah persiapan nu kudu disiapkeun ku urang sadaya ti ayeuna kapayun da tina kapar mah atos 12 angin moal kasampeur dileres gitu. Makanya sahabat Rasul ketika ditanya sabaraha lila umur hirup di dunia dijawab nganti lu poe hirup di dunia teh sabaraha poe cenah poe kamari nu geus eta mah mal kaliwatan deui ayeuna nu eukeur engke nu bakal can puguh nepi kana poe isuk nu bakal nu puguh ayeuna poe ieu leres kitu aya nu nyebutkeun umur teh ngan 3 kali ngarenghap renghap nu geus renghap anu jeung renghap anu teh rek nepi kan bakal teh moal nu puguh marenghap ieu we nu eukeur leres kitu mun renghap nu ieu teh dipake eling ka Allah mubadir tah renghap nu urang laras gitu makana teu kudu sieun ku maot dasar ge bakal tapi kudu jadi pertanyaan naon persiapan bawaeun bekal di mana urang menghadap Allah Subhanahu kituna mangpang mengpeng hirup keur ngora mengpeng hirup keur jagjag mengpeng hirup keur sehat mengpeng keur cager mengpeng keur salse memeh maot guragiru sing kaburu ibad insya kan pepende dina lagu sholawat musisi sugan ayah sugan Asep
Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah sallu ala nabi Muhammad Rasulillah. Salamullah ala yasin habibillah. Eling-eling dulur kabeh ibadahu lah tampole berat penting kula waleh bisina kaburupan. Rupanya wah nu geus dibikeun teh. Hiji kuatan sok, kedua kuatan amal sok, katilu hirup si inget bakal mah kula kajongjon. Dan ternyata jamaah hirup mah KBG bakal papangi jeung tung urang mah aya mimitina, nu aya mimiti mah pasti aya tung. Ieu urang teh keur leumpang rek nyamperkeun tung ngan tungtungna teh giraha ngan aya saeutik ti wa mah kumaha pada cek guru wa baheula kitu tah di pasantren Erwaya di Cemanggu di Majenang. Eueuh deui cenah kaduhung saumur-umur, kaduhung sapoe bisa diganti, kaduhung sausum bisa diganti, tapi aya kaduhung saumur-umur itu bisa diganti. Naon? Kaduhung sapoe mun urang piknik ke Pangandaran, sakulawarga, tapi tanpa batur barang darki, kaduhung teuing teu maka insyaallah bisa diganti ku waktu saja. Kaduhung sausum, batur melak pareketan urang henteu. Batur panen ketan urang henteu aki kaduhung teuing teu melak pareketan batur panen urang henteu insyaallah asa cager bisa diganti ku waktu sajen. Tapi urang di dunia diumarakeun teu daek ngalaksanakeun parentahna Allah Subhanahu wa taala di mana isukan dibalikeun menang panyiksa moal bisa nawar hayang balik di alam dunya mupus kasalahan geus kaliwat. Muga-muga we ulah nepi ka urang senang boga kaduhung saumur-umur nu teu bisa diganti. Manfaatkeun ieu masjid cara berjamaah. Amin ya rabbal alamin. Sakitu bae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hayu bae assalamualaikum ya. Sekali ari balik encan. Ada ieu can diperenan. Oh gitu. Allahu akbar. Insyaallah ieu masjid sanajan alit bakal jantan matwiyatul akhirah kendaraan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Amin. Keur jalma nu daek ngalebetan masjid